Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng dangu jeung patetep layar dina ieu video tutorial ngeunaan lengkah-lengkah ngagunakeun aplikasi EasyNote minangka media pangajaran sajak. Sim kuring sapara kanca ti kelompok 3 kelas A baris ngawanohkeun diri heula. Di antarana Aropiah Ristiani, Muhammad Daniel Rijaldi, Nenden Aisyah, jeung sim kuring sorangan Jul Fahmi Romadona. Ti program studi pendidikan bahasa Sunda Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra Universitas Pendidikan Indonesia. Ieu video teh diajukeun dina mata kuliah Teknologi Digital dalam pembelajaran bahasa anu diampu ku dosen Profesor Dr. Haji Yayat Sudaryat M.Hum jeung Hari Santosa Nugraha MPD. Ieu video teh mangrupa media pangajaran pikeun kahontalna proses diajar peserta didik khususna dina pangajaran sajak. Kukituna, hayu langsung bae urang prung kana praktekna. Nu kahiji, download heula aplikasina dina HP nya nyaeta di Play Store. Buka Play Store, tuluy ketik EasyNote dina widang pencarian. Klik tulisan install, tungguan nepi ka aplikasi EasyNote bisa kabuka. Klik ikon di belah katuhu, engkin bakal kaluar wangun cutatan jeung fitur-fitur nu aya di handapna. Bisa bae langsung mulai nyutat sajak anu geus kaimpleng samemehna. Tuluy nyieun desain cutatan sajakna sabada rengse. Ieu aplikasi loba template, stiker, font anu rupa-rupa pisan. Mangga tiasa dipilih template nu disadiakeun sacara gratis. Ieu aya fitur stiker tiasa di-scroll ka handap. Di dieu oge bisa ngagunakeun font nu rupa-rupa bentukna. Bisa oge ngarekam sora, langsung klik ikonna. Tuluy bisa disimpen hasil karyana ku cara klik tanda panah di luhur belah katuhu, tuluy pilih hasil wangun nu dipikahayang. Sabada dipilih, tuluy bisa diapungkeun hasil karyana kana aplikasi nu sejen saperti Google Foto, WhatsApp, Instagram. Lamun misalkeun bade dihapus, bisa langsung bae klik hasil nu tadi, tungguan nepi ka aya pilihanana, tuluy klik hapus. Sakitu heula ieu video tutorial ngeunaan lengkah-lengkah ngagunakeun aplikasi EasyNote minangka media pangajaran sajak. Mugia aya mangpaatna tur bisa dilarapkeun. Hapunten bilihna aya kakirangan, hatur nuhun. Wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.